oge kakiatan pikeun teras ningkatkeun kualitas ilmu iman oge amal soleh urang sadayana, terutami dina ngeusi sasih Ramadan, di mana nu tadi ku pangatur acara disebatkeun yen syahrul Ramadan teh syahrun azim, syahrul mubarak. Kamar urang kali judulna soal judulan tara mencetak generasi cerdas. Judulna mencetak generasi cerdas. Nah, orang teh kudu cerdas. Sasi Ramadan teh oge mangrupikeun syahrul Quran, bulan diturunkeuna Al-Quran. Kunaon simkuring ngabahas tentang mencetak generasi cerdas, kulantaran ayeuna teh seueur di antara umat Islam nalika ditaros saha jalmi nu cerdas nu pinter, rata-rata ngajawab teh Albert Einstein. Padahal Albert Einstein mah ti sakolana ge dikaluarkeun. Numawi seorang ulama besar nu namina Ibnu Jauzi, anjeunna ngantunkeun tahun 587 Hijriah. Nalika anjeunna ngantunkeun ternyata sudah menyusun kitab lebih dari 400 kitab, di mana eusina teh luar biasa. Kapungkur mah para ulama nyusun kitab teh lain neangan kesenangan dunia, tapi hayang boga ilmu yang tafi'u bihi, ilmu nu bermanfaat. Nu moal kitab-kitab nu 400 eta nu disusun ki Ibnu Jauzi duikeun ka ayeuna masih kene tiasa dibaca. Beda jeung para ulama, para dosen, para doktor anu nyarusun buku ayeuna mah lain keur kesenangan akhirat tapi keur kesenangan dunia, matak di kanal-kanal teh supaya mahal keur jualeun. Nembawi ayeuna mah tos ngawitan tah aya para penulis buku teh mulai sadar yen nyusun kitab teh, nyusun buku teh lain keur neangan duit tapi pikeun menyampaikan ilmu ka umat. Matak ayeuna mah tos ngawitan di PDF-keun, dilebetkeun kana media sosial sehingga umat tiasa maca. Tak kapungkur mah kitu nyusun kitab buku teh sangkan kabaca, nah lamun kabaca lain tujuanana dijual, tapi supaya umat bisa maca paham. Tadi ni antawisna teh aya kitab nu disusun ku Ibnu Jauzi judulna teh Akhbarul Azkiya, berita cerita tentang orang-orang yang cerdas. Saha sih jalma nu cerdas dina Islam teh? Ta Ibnu Jauzi nyusun. Nu kahiji sari Ibnu Jauzi dina Islam mah nu cerdas teh di antawisna nu kahiji sa minal anbiya, para nabi. Tah jang. Jadi lamun ditaros saha jalma nu paling cerdas nu kahiji para nabi. Jadi nabi teh diciptakeun ku Allah tos pinter cerdas. Contohna saha Nabi Sulaiman. Dina waktu harita Nabi Sulaiman kantos menyelesaikan masalah padahal nuju Yusua 6 tahun. Kelas sabaraha 6 tahun terus sakola can TK nya aya hiji istri geulis. Mun ayeuna saha pasti we ka artis nu geulis teh si Andin. Eta nu geulis teh dipika bogoh ku siji aya seorang hakim dina waktu harita bogoheun ka eta istri geulis. Ternyata ku eta gadis ku eta istri teh nu geulis teh ditolak. Nyeri hate. Terus we anjeunna nuju mapah penak sareng pengawal kerajaan, mun ayeuna mah polisi, forader, pas pampres. Sami bogoheun ditolak deui. Terus eta gadis angkat ke pasar, aya pedagang, sodagar, pengusaha bogoheun deh, ditolak deh. Jadi bisa beri tanu ditolak. Tilu. Terus anjeunna nuju mapah penak deui sareng pasukan perang.
pasukan kerajaan mun ayeuna mah tentara bogoheun ditolak. Jadi sabriji kan di urang mah lamun cinta ditolak tah ayeuna mah geus eueuh dukuna gen teu usum. Akhirna naon nu opatan nu ditolak ngumpul ngariung kulantaran nyeri hate ditolak ku eta istri, lapor ka Daud. Naon laporanana? Nuduh ka eta gadis. Daud ta eta awewe nu geulis teh cenah geus ngalakukeun perbuatan nista dengan seekor anjing. Wah, tuduhanana teh kejam. Dina Islam mah Pak, lamun aya saksi dua pameget gesah ieu nu sumping sabriji. Wah, langkung tisah. Sumping ka Daud, tak ieu awewe teh geus berbuat nista dengan seekor anjing. Daud teh naros ka eta gadis teh. Kumaha jawaban anjeun cenah ieu atas tuduhan opat? Wahai Daud, apa yang harus aku jawab? Sementara yang sudah menuduh aya opat urang teu bisa ngajawab kuring mah. Akhirnya ku Daud dihukum dengan satu hukuman. Tok Sulaiman nabi nu umurna dina waktu harita genep tahun protes ka bapakna Daud dina waktu harita, "Pak, abdi teu setuju cenah jeung hukumanana." Da abdi apal naon nu terjadi ka ieu istri tinu opat tuduhan eta. Abdi cenah ayeuna ka bapa nyuhunkeun waktos rek reka ulang. Terang reka ulang. Rek mereka naon nu terjadi nu sabenerna. Abdi cenah nanyana karencangan ulina nu masih sami sepantaran genep tahun opatan. Ku Daud teh memang apal cenah abdi nu terjadi. Sok cenah ayeuna mah kaluar. Nabi Sulaiman nyanak rerencanganana nusa umuran genep tahun ngumpul opatan. Cek Sulaiman teh, "Pak, cenah abdi samemeh reka ulang ngarah bener cenah ieu dina reka ulang naon nu terjadi dengan tuduhan nu tadi rek naros cenah ka hiji-hiji." Disauran we tinu opatan teh, abdi cenah priyogi ka Pak Hakim. Pak Hakim ka dieu. Eta Sulaiman umur genep tahun naros ka hakim. Pak Hakim, abdi kan bade reka ulang. Kan tadi tuduhanana teh eta gadis teh ngalakukeun perbuatan nista dengan seekor anjing. Ta abdi bade naros anjing nu dituduhkeuna supados abdi jelas ek milarian kete anjingna nu kumaha. Ari saur hakim nu dituduhkeun eta warna anjingna warna naon? Hideung. Oh, mohon ke abdi milarian. Ayeuna Pak Hakim cenah ka ditu heula calik. Pak pengawal kerajaan ka dieu cenah. Polisi. Naros deui anjing nu dituduhkeun warna naon? Beureum cenah. Geus beda tah. Nya sok cenah calik ka dieu. Nu katilu saha tadi? Pengusaha, pedagang ka dieu. Anjingna warna naon? Bodas. Tiluan geus tilu rupa. Mohon mangacali. Nu terakhir nu kaopat saha tadi? Pasukan perang tentara. Pak, ari anjing nu dituduhkeun warna naon? Bodas aya hideungan. Opat jalmi padahal nuduhkeun eta gadis sudah berbuat nista dengan seekor anjing, tapi ieu opatan nu nuduh teh nyebutkeun warna anjingna beda. Teu kudu reka ulang, Pak, ka dieu ka Daud teh. Ieu nyebutkeun nu opatan warna anjingna beda. Berarti tuduhan nu opat ieu teh bohong. Beres. Eta teh nu nyelesaikeun masalah saha? Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman mah cerdas, Pak. Pernah geuning aya ibu-ibu nyarana korok duaan disimpan we. Terus arangkat dikantunkeun dina riwayat mah cenah nu hiji dihakan ku ajag dicana. Pas balik dua ibu eta kadinya tinggal hiji orok parebutan kan. Dokdak ieu nu abi sumping deui ka Daud. Saur Daud teh geus dokdak dua ibu eta teh karunyaeun kanu rada sepuh geus napdikeun we kanu ibu nu lebih tua. Daud protes, "Pak, cenah teu bisa cenah. Manya cenah ieu dua ibu cenah nyanak hiji bayi terus ku bapak dipasikeun kanu langkung tua. Ayeuna mah Pak kieu supaya adil. Kan ieu teh paributan teu jelas budak saha. Abdi rek nyanak bedog pedang urang bagi dua we ieu orok teh. Nyanak bedog Pak rek dibagi dua orok na pas rek dikadet ibu nu muda ngagorowok, "Sulaiman tong dibelah, tong dibagi dua eta budakeun bae cenah cenah hirup abdi ridho abdi ikhlas eta budak diasuh ku ibu nu eta."
Cek Sulaiman, berarti anjeun indungna, sabab seorang ibu tidak akan mungkin ridho ikhlas budakna dibelah. Teh kecerdasan Nabi. Nu moisar Ibu Jauji, jalmi nu paling cerdas dina Islamah nu kahiji saja para nabi. Terus nu kadua disusun Pak Nabi Muhammad, mah tersusun dipisahkeun tentang kecerdasan Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad itu orang yang cerdas diberikan ke Umar bin Khattab wae. Orang yang ketika pada waktu jahiliyah itu orang yang paling cerdas Umar. Umar itu selain jago gula, Umar adalah orang yang cerdas, harus masuk akal. Tapi kok Nabi Muhammad mah eleh. Umar, Anda ini adalah orang yang cerdas, pinter, soleh, cerdas, pinter, segala teh kudu make logika pada dia. Ngan sayang cek Nabi Muhammad. Jadi diangkat heula Umar bin Khattab teh, maneh teh pinter, cerdas, ngan hanyakal, masih keneh nyembah batu. Dikitukeun ku Nabi Muhammad mikir ka Umar bin Khattab, heueuh nya urang teh sagala teh kudu masuk akal, tapi kunaon make nyembah naon batu teh? Nya patung. Dugikeun ka Umar bin Khattab saparantosna masuk Islam sok seuri sorangan jeung ceurik sorangan, seri sorangan kulantaran inget karena kalakuan baheula keur zaman jahiliyah. Yen patung tina roti terus disembah, geus disembah belewek di dahar. Seuri we cenah mah nya pangeran di dahar. Eta teh kalakuan Umar. Mata ku Nabi Muhammad orang cerdas. Umar anjeun teh cerdas, pinter, ngan hanyakal masih kena nyembah batu mikir mata kena tidinya Umar bin Khattab mikir dugikeun ka akhirna lebat Islam. Terus para sahabat cari mujauji ta, iya Pak, didongengkeun saha. Da bujang-bujang atuh Pak Albert Einstein mah dibandingkeun sareng para nabi, sareng Nabi Muhammad, sareng para sahabat, sareng mazhab nu opat we Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal geus eueuh naon-naonna. Imam Ahmad bin Hanbal mah dugikeun ka hafal hadisna ge 1 juta. Imam Ahmad bin Hanbal itu termasuk guruna Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari mah nyebatkeun kuring hafal hadis 600.000 hadis, terus dipilihan nu sahihna hungkul disimpen dina Jami'us Shahih Al-Bukhari. Nu ayeuna janten aya nu 2 jilid, aya nu 4 jilid. Ta eta Sahih Bukhari teh eusi hadisna teh tina 600.000 hadis dicanakan nu sahihna hungkul saur anjeunna eta teh janten dina kitab Sahih Bukhari teh janten 7.275 hadis. Sabaraha Bu? 7.275. Nah, bili teu percandan ke etang deui we. Eta teh tina 600.000. Nu mawi Bapak Ibu, Al-Hafiz, gelar Hafiz dina ilmu hadis mah lain keur nu apal Quran. Para ulama ngagelar Al-Hafiz teh lamun aya hiji jalmi umat Islam geus apal di atas 300.000 hadis disebut Al-Hafiz. Ayeuna mah Al-Hafiz teh jadi tukang ngapalkeun nu apal Quran 30 juz disebut we padahal lepat eta teh. Al-Hafiz mah nu hafal 300.000 hadis jeung matana. Da baheula mah para ulama wajib hafal 30 juz Quran teh. Ari ayeuna mah 30 juz oh hafiz. Lain nu disebut hafiz. Al-Hafiz mah nu hafal hadis 300.000. Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari itu orangnya cerdas. Padahal Imam Al-Bukhari itu muridna Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal teh muridna Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i muridna Imam Malik gitu. Eta teh Pak, mazhab nu opat itu orang-orang yang sangat luar biasa. Ayeuna we bandingkeun Albert Einstein sareng Imam Al-Bukhari, alah Pak jauh pisan. Albert Einstein mah cenah IQ-na ge cek pengukur IQ ngan 160-an. Eleh ke B.J. Habibie nu 200 saurna teh. Imam Al-Bukhari mah jigana lamun diukur kecerdasanana Pak, jigana teh alat kecerdas pengukur kecerdasanna ge moal kuateun ngukur kecerdasan Imam Al-Bukhari mah. Tah Bapak Ibu, simkuring bade ngadugikeun tentang bagaimana cara mencetak orang-orang yang cerdas. Ternyata Bapak Ibu itu berasal dari seorang ibu. Jadi Bu Ibu tak ieu. Upami ibu hoyong gaduh murang kalih soleh, solehah, cerdas, itu berasal dari seorang ibu. Jadi ulah kieu. Alah
si bapak geus ngantunkeun kumaha ieu budak ulah gitu. Nah tingali Nabi Ibrahim nu ngadidik Ismail sanes Nabi Ibrahim saha Siti Hajar disimpan Ismail biwadin ghairi dizar'in inda baitikal muharram, disimpan di lembah nu teu tumbuh-tumbuhan. Tinggalkeun balik deui Ibrahim ka Palestina nu ngadidik budakna saha Siti Hajar. Palamma balago ma'ahu sa'ya, nalika Ismail geus umur balik dewasa sekitar 12 tahun namanya Ibrahim balik deui ka Mekah. Pas balik ke Mekah geus lain lembah nu gersang tapi sudah menjadi perkampungan sabab didinya aya cai Jamja. Nu pertama kali dipilarian teh istrina. Kabayang 12 tahun teu papangih jeung budak. Pas penak jeung istrina teh, "Wahai istriku, mana Ismail? Sedang main cenah di lapangan itu keur ulin, anteur cenah kuring sono lumpat dregdeg ka lapang." Keur arulin jeung budak saumuran, cek indungna Ismail teh, "Ismail, ka dieu bapa geus balik." Eta budak 12 tahun teu panggih jeung bapa. Pas digeroan ke indungna, "Ismail, ieu bapa geus balik." Ningali ka tukang teh aya lalaki gagah digigireun indungna lumpat. Ibrahim ieu nu lumpat budak pagabrug-gabrug. Sono kangen 12 tahun teu papangi. Ibu kantos sareng putra teu penak 12 tahun? Henteu. Sabaraha tahun atuh? Kantos papisah. Dapanya Bu, urang mah kolot jeung budak boro-boro 1 tahun 12 tahun. Sapoe teu panggih ge sono. Mata sim kuring mah kanu narikah tah. Lamun geus jauh ka mana merantau, sing inget ka indung jeung ka bapa. Da kolot mah sono wae ka budak. Ayeuna mah Pak sono ka budak teh bisa video call ras teh. Oh kikieuan eta mertua sim kuring padahal mah ti raja pola unggal wengi ka incu miss call eta teh video call. Dede gampil aya mah baheula keur zaman Nabi Ibrahim video call kumaha? Can aya HP. Sono pogobrug-gabrug kakarak ge papangih pa Nabi Ibrahim sareng Ismail. Pentingna Nabi Ibrahim ngimpi kenging wahyu ti Allah sangkan mencit nu jadi budak. Ya bunayya inni ara fil manam anni adzbahuka pangdur madza taro. Teh pa dina bahasa Arab mah ya bunayya beda jeung yabni tapi diterjemahkeun ka Indonesia mah sami. Ya bani, wahai anakku. Ya bunayya, wahai anakku. Sarua. Padahal itu benten, Pak. Ya bani, wahai anakku. Tina mulut. Ya bunayya, ti dieu, Pak. Tina hate. Lamun ya bani mah jadi, jang, kadia, jang. Teh, kadia. Dede, kadia. Tina mulut. Tapi lamun, ya bunayya, ti dieu. Anaking, dede. Jadi munculna ngageroan teh tina kanya. Teh ya bunayya. Mata lamun budak urang diajar bahasa Arab dijamin cerdas. Ya bunayya, ya bani, wahai anaking ti dieu eta dedeuh teuing budak ti dieu. Ini arofil mana bapa teh ngimpi kudu mencit anjeun pangdur madza tarok kumaha menurut pendapat anjeun. Jawaban Ismail kumaha? Ya abati. Tuh beda deui lain ya abi. Abi mah ti mulut, abati mah ti dieu. Berarti Ismail umur 12 tahun ngajawab ka bapana, anaking bapa teh diparentah sangkan mencit anjeun. Sok ayeuna aya bapak-bapak ka budak jang bapa rek mencit ujang. Wah jigana teh kabur. Bisa jadi ngalawan ke heula pas sameme bapa mencit abdi, abdi rek mencit bapa. Ayeuna mah jigana teh kitu, tapi jawaban Ismail ya abatif Bapak, dedeuh teuing Bapak ujianana ti Allah meuni berat, mangga Pak laksanakeun lamun nya ieu parentah ti Allah. Ismail lamun teu soleh, moal mungkin kersa dipencit ku bapakna. Berarti ya Ismail teh dididik ku saha? Ku ibuna. Tah bapak-bapak, ibu-ibu kapungkur mah orang tua, ibu itu mengikuti suami. Nu mawi bapak-bapak, ibu-ibu moal mungkin urang boga budak nu soleh, nu cerdas, lamun indungna teu soleh, teu cerdas. Jadi dari seorang ibu nganu jadi pertanyaan teh Pak Bu, moal mungkin seorang ibu bisa ngadidik budak lamun istrina teu dididik ku saha? Ya berasa tetep di suami. Ngan setiap ibu soleh, ibuna cerdas, budakna soleh cerdas.
teu setiap bapak cerdas bapana soleh budakna soleh jeung cerdas tingali we Nabi Nuh kurang kumaha solehna tapi budak boga budak saha kan bedegong bau nah da inungna sarua nya tak itu nunjukkeun bapak ibu seorang ibu tak kapungkur mah bapak ibu orang tua teh geus mikiran dunia teh anu penting mah cukup kerdahar tapi nu aya dina otak orang tua mah kapungkur akhirat matak nalika boga budak kudu jadi ulama gitu baheula ta Imam Al-Bukhari teh Pak Bu saha atuh namina Imam Al-Bukhari teh disebut Imam Al-Bukhari teh kumargi anjeunna dilahirkeun di Bukhara di mana Jang Bukhara teh ayeuna mah Uzbekistan kapungkur mah Bukhara disebut Imam Bukhari teh kulantaran ti Bukhara nama Imam Al-Bukhari teh sahaja Muhammad sami sareng Nabi jadi Imam Al-Bukhari teh namina saha Muhammad gaduh bapak namina Ismail jadi Muhammad bin Ismail boga aki namina Ibrahim ngaranna Nabi hungkul numawi Imam Al-Bukhari mah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari jadi luar biasa Pak namina ge Muhammad bin Ismail bin Ibrahim nami Nabi hungkul Bapak Ibu nalika Imam Al-Bukhari lahir bapakna tadi saha bapakna Ismail pas boga budak teh langsung aya dina otak sirah bapak-bapak kapungkur mah maneh kudu jadi ulama sakitu Pak baheula mah teu aya nu mawi Pak ayeuna penceramah nu go internasional Dr. Zakir Naik kantos kuping Dr. Zakir Naik teh Pak di India anjeunna tos ngalebetkeun orang-orang Hindu masuk Islam ribuan bahkan aya nyebatkeun ratusan ribu masuk Islam gara-gara dakwah Dr. Zakir Naik saur anjeunna pas sim kuring maca baheula keur pamuda cek Dr. Zakir Naik di India teh nu paling hirupna mapan penghasilan pangbadagna teh seorang dokter matak nalika anjeunna sakola aing kudu jadi dokter nah penghasilanna pangbadagna Bapak Ibu kantos ka dokter nu geringan wae mah pasti sering nu sehat mah alhamdulillah ngan ayeuna ka dokter sabaraha mayar Bu sabaraha ka dokter 100.000 komo spesialismenya awis dokter ayeuna saurang 100.000 isuk-isuk praktek datang aya pasien 30 geus 3 juta 50 geus 5 juta terus ka dokter ka mana ka rumah sakit mariksa deui dibayar deui ku rumah sakit sorena praktek deui sapoe geus sabaraha juta kali we sabulan mantep di India ge Dr. Zakir Naik urang kudu jadi dokter nah duit nu aya dina sirah jika Bapak Ibu zaman ayeuna budak ayeuna sekolah di mananya engke kuliahna di mana gajina sabaraha lamun geus digawe dunia adi baheula mah henteu Bu ketika boga budak kamu kudu jadi ulama Imam Al-Bukhari yuswa 2 tahun bapak nangantunkeun waduh istrina berarti ngadidik Imam Al-Bukhari saha ibuna deui Imam Asy-Syafi'i sami Pak nalika di Syam di Palestina ayeuna Imam Asy-Syafi'i ketika lahir cek bapana kudu jadi ulama Syafi'i yuswa 6 tahunna ngantunkeun bapana nu ngadidikna saha ibu Imam Asy-Syafi'i mah yuswa 7 tahun tos apal Al-Qur'an 30 juz luar biasa Imam Al-Bukhari mah Pak 2 tahun dikantunkeun ku bapana indungna aduh neruskeun ngalanjutkeun perjuangan suamina pokona mah jang anjeun kudu jadi ulama Imam Al-Bukhari yuswa 4 tahun kenging panyawat mata dugikeun ka akhirna buta didinya ibuna Imam Al-Bukhari alah budak boga penyakit mata ayeuna mah aya dokter aya kacamata baheula mah Pak teu aya can usum teu aya obat wah kecer segala rupa akhirna Bapak Ibu dina waktu harita ibuna nalika ibu Imam Bukhari buta
naon nu dilakukeun pokona mah tetep cek salaki urang kudu jadi ulama. Mata Imam Al-Bukhari yuswa 6 tahun geus diasupkeun ka madrasah disakolakeun we ti alit. Imam Ad-Dakhili salah satu guru Imam Al-Bukhari pernah ngetes Pak. Ai kapungkur mah madrasah teh benten jeung sakola ayeuna. Ai ayeuna mah sakola teh kelas 1, kelas 2 bari daring ayeuna mah. Duka di dieu daring keneh. Masih daring. Aduh di lemur ge aya Covid teh. Kapungkur mah namina madrasah sakola teh siga kieu Pak. Di masjid aya bapak-bapak, aya pemuda, aya budak gitu. Tah madrasah teh kapungkur mah supe ka masjid. Indungna Imam Al-Bukhari ngalebetkeun Bukhari dalam kondisi buta dilebetkeun ka madrasah. Namanya hari pertama guruna namina teh Imam Ad-Dakhili. Pernah ngetes Pak macakeun surat Qaf. Surat Qaf teh surat kasabaraha Jang? Halo, Bu, surat kasabaraha? Ibu-ibu mah rada hafal dieuna teh. Surat kasabaraha? Ka-50. Surat kasabaraha Bu? Apa teh surat Qaf? Henteu, atuh jumlahna we sabaraha ayat. Teu apa deh, Allah. Jumlahna teh Bu 45. Eta teh surat naon? Surat Qaf teh sabaraha ayat? 45. Tuh alhamdulillah menang ilmu. Jadi kayak beres kuliah subuh tadi alhamdulillah beres kuliah subuh apal surat Qaf jumlahna. Sabaraha jumlahna? Nya kan eta can apal gengke ka bumi apalkeun. Dibacakan tahsurku Imam Ad-Dakhili teh surat Qaf. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Dugikeun kaberes sabaraha aya? 45. Dibacakeun sakali cek guruna Imam Ad-Dakhili. Cung, saha nu apa nu bieu dibacakeun? Sabaraha kali dibacakeun? Sakali ku guruna, eueuh hiji ge nu ngacung kecuali budak umur 6 tahun dina kondisi buta. Ngacung. Ya Syekh, hafidtu ala dhahri qalbi. Cek Imam Al-Bukhari, Syekh, aku hafal lain dina sirah apana ge ala dhahri qalbi, tapi sudah masuk ke relung hati. Imam Ad-Dakhili leuwas, eueuh nu ngacung ya budak 6 tahun bari kondisina buta, dibacakeun sakali langsung apa. Tapi Pak Imam Ad-Dakhili mah ulama besar, paham pisan kana Islam. Hiji-hijina di dunia ieu nu dijamin ku Allah bisa diapalkeun ku sakabeh manusia ngan Al-Qur'an. Disebutkeun dina Al-Qur'an surat ke-54. Surat naon cing? Halo? Kop ge teu apa cenah Ustaz? Nu 50, ieu 54. Surat Al-Qamar. Sok jang tulis engke ditingali di bumi. Jaminan Allah yen Al-Qur'an mah mudah gampang diapalkeun. Ulah kieu Bu, da sok sanajan aki-aki nini Qur'an mah bisa diapalkeun. Ngan lolobana di urang mah da mama geus kolot hese apal babari. Tah eta teh geus mindset di dieu mah teh kitu we kalakuanna teh. Padahal mah Al-Qur'an mah teu kitu. Dijamin ku Allah dina Al-Qur'an surat naon tadi? Al-Qamar ayat 17 tulis jang. Ayat 22, ayat 32, ayat 40. Ayat 4 ayat. Surat Al-Qamar ayat 17, ayat 22, ayat 32, ayat 40. Eusina teh sami 4 ayat eta teh ngan jaminan ti Allah. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikr. Jaminan Al-Qur'an bisa dihafalkan ku setiap manusia. Sok sanajan Imam Al-Bukhari 6 tahun buta. Ujang mah di dieu tuh bisa ningali. Jadi jang gampang ngapalkeun Qur'an mah. Imam Al-Bukhari mah buta, dibacakeun sakali langsung hafal. Nah, dijamin ku Allah. Tah ya bunaya, Imam Al-Bukhari ti pengker disauran ku guruna. Kadieu cenah jang ka hareup. Terus pangarayap ngorona da buta teh. Tah Iqra, baca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Dugikeun kaberes 45 ayat, panjang ponokna tahsin tajwidna persis jeung nu dibacakeun ku guruna Imam Ad-Dakhili. Beres dibacakeun cek guruna bakat ku luas,
hasbuka ya bunaya. Luar biasa, cerdas anjeun, pintar. Tidinya eta cek guruna teh. Inta al-an tadrusul hadis. Muhammad, Bukhari, anjeun mah ayeuna pantes diajar hadis. Nah, Pak, Al-Quran mah dijamin ku Allah bisa diapalkan ku setiap manusia, tapi teu aya jaminan setiap manusia bisa ngapalkeun hadis. Aya teu jaminan setiap manusia bisa ngapalkeun hadis? Teu aya jaminan ti Allah. Imam Al-Bukhari Pak, tidinya langsung beres bubaran sekolah ti madrasah teh. Mulih sareng pembantuna nu biasa ngasuhna. Bu, ibu gaduh murang kali 6 tahun kakara ge sadinten dilebetkeun ka madrasah, balik ka imah geus apal Al-Qur'an surat Qaf bungah teu. Bungah moal Bu? Inungna Imam Al-Bukhari pas datang Imam Al-Bukhari ka bumina, Umi, laqad hafidtu surat Qaf. Ma, ibu, aku sudah hafal surat Qaf. Sabar ayat, Bu? Alhamdulillah hafal keneh. Digabrug eta ku inungna Imam Al-Bukhari teh. Kok bunga inung alah geuning pinter budak urang teh kok bro didongengkeun ma tadi abdi di sekolah ku guru teh dibacakeun sakali surat Qaf abi mah langsung hafal berarti cerdas tuh sok da bapak ibu ge dibacakeun ku abdi Qaf langsung hafal. Tidinya Imam Al-Bukhari ngadongeng ka inungna teh ma tadi kan guru abdi teh maca surat Qaf tah sakali abdi mah langsung hafal nu sanes mah langsung hafal. Caur guru abdi mah pinter cenah. Naon cing? Caur guru abdi pantes diajar hadis. Umi uridul hadis. Ma abdi hoyong diajar hadis. Pak, indungna Imam Al-Bukhari teh paham sabab suamina bapana Imam Al-Bukhari teh seorang ulama, Ismail teh ulama besar ahli hadis. Di mana seorang istri dari ibu bapaknya Imam Al-Bukhari apa salakina teh ulama ahli hadis, di mana ahli hadis mah kudu nulis ieu teh tisaha ansaha hadasana akhbarona tisana teh ditulis gaduh kitab gaduh sohifah. Ari Imam Al-Bukhari rek nulis hadis kumaha sabab matana buta. Matak jawaban ibuna ka Imam Al-Bukhari nalika umi uridul hadis ma abdi mah cek guru abdi pantes diajar hadis abdi hayang diajar hadis. Naon jawaban inungna? Ya bunayya iktafi bil Qur'an summa bil hadis. Anaking ayeuna mah atunya diajar heula Al-Qur'an we nepikeun ka beres. Engke geus apal Qur'an kakarak diajar hadis. Jawaban kitu membuat Imam Bukhari kecewa. Lah umi uridul hadis mung mah pokona mah abdi hayang diajar hadis. Indungna ditinggalkeun ngarayap kana tembok terus ini ka kamarna. Tak ieu awal mulana Pak Bu. Seorang ibu ningali budak sumangat hayang diajar hadis ngan kumaha matana buta. Naon nu dilakukeun ku ibuna Imam Al-Bukhari? Nyanak sajadah langsung ka kamarna terus wudu terus salat Allahu Akbar. Terus ngadoa ke Allah. Tak iya Pak Bu, doana ibuna Imam Al-Bukhari ke Allah. Ya Al-Basir. Al-Basir teh asmaul aya sabriji 88. Kenging Bu ngadoa diawali dengan asmaul husna. Kenging naon dalilna? Cenah kenging. Qulidullaha awid'ur rahmana ayyama tad'u falahul asmaul husna. Dina Al-Qur'an surat As-Surah atau dijelaskan. Qulidullah, salah ngadoa ka Allah dengan menggunakan asmaul husna. Naon nu dibutuhkeun? Urang geus ngalakukeun dosa, ya Al-Ghaffar. Ibuna Imam Al-Bukhari mah butuh budakna bisa ningali deui, matak anu disauranna teh asmaul husna teh maha melihat. Naon? Al-Basir. Ya Al-Basir, ya ala kulli syai'in qadir. Tah eta doana. Aid basirotabni. Sakitu. Ya Al-Basir, ya Allah yang maha melihat, ya ala kulli syai'in qadir, yang mampu atas segala sesuatu. Aid, kembalikan basirotabni, penglihatan anakku. Eta bapak ibu diulang-ulang ku inungna Imam Al-Bukhari. Ya Al-Basir, ya Al-Basir, dugikeun kan nangis, nyucurkeun. Dugikeun emosi berarti Pak.
katingku hayang budakna bisa ningali deui, nangis dugikeun ka dina riwayat Bapak Ibu pamihoyong terang sejarah Imam Al-Bukhari tiasa dibaca dina kitab Hadiyus Sari 2 jilid. Upami dina Fathul Bari oge aya di awal. Di dinya dijelaskeun kumaha sejarahna. Ibu nate Pak, ya Al-Basir ya nangis dugikeun kekeringan, kacapean, plek kasarean dina luhureun sajadah. Plek. Ternyata Imam Al-Bukhari Pak inung nama sholat ngadoa ke Allah sangkan budakna bisa ningali. Ternyata Imam Al-Bukhari di kamar nuju naon murojaah. Naon murojaah teh? Mengulang bacaan Al-Qur'an nu kakarak diapalkeun tadi surat naon? Sabar ayat? Alhamdulillah hafal keneh. Eta Pak ibu nate ngadoa ya Al-Basir ya ala kulli syai'in qadir a'id basirata bani plek kabobohan. Dina riwayat dina Hadiyus Sari disebatkeun dugikeun ka ibuna teh ngimpen pepenak sareng Nabi Ibrahim. Sareng Nabi Ibrahim, karena usahamu, karena kerja kerasmu, karena doa-doamu yang terus menerus, hari ini anakmu sudah bisa melihat. Eta ngimpina teh kitu. Dina sarena teh Imam Al-Bukhari keur murojaah tadi teh surat naon? Kok wal Qur'anul Majid terus dibacakeun inungna keur maca dugikeun trek kasarean dugikeun ka ngimpi pas Imam Al-Bukhari nuju murojaah maca surat Qaf ayat ka-22 ta eta puncakna fakasyafna gitauka pabasarukal yauma hadid ta eta ayat ka-22 pakasapna kemudian kami singkapkan gitauka penghalangmu pabasaruka dan penglihatanmu al yauma pada hari itu hadid menjadi tajam. Tiba-tiba Imam Al-Bukhari bisa ningali deui. Jadi pas maca surat Qaf ayat 22, pakasapna gitu ukaba basoru kal yauma hadid, Imam Al-Bukhari langsung tiasa ningali deui. Naon? Langsung ngagorowok. Umi laqad raaitu ma ibu aku sudah bisa melihat. Ngajelang tina ranjangna diudang ka kamar indungna. Indungna keur sare. Digabruk. Umi laqad raaitu ma abdi geus bisa ningali indungna hudang. Ya bunaya, wahai anakku ada apa? Umi laqad raaitu ma abdi geus bisa ningali. Eta indungna pas ngupingkeun kitu teh masih teu percaya jawabanna kumaha? Ya bunaya rubbama ra'aita biqalbik. Anak king mungkin anjeun kakarak bisa ningali biqalbik dengan hatimu. Teu percaya budakna bisa ningali. Cek Imam Al-Bukhari, ya umi laqad ra'aitu bi'aini. Enggak umi, aku sudah bisa melihat dengan mataku. Aku tahu tuh baju ibu begini, di sana ada itu, di sini ada itu. Berarti geus bisa ningali. Digabruk ku indungna. Tidinya tah Pak. Akhirnya Imam Al-Bukhari dilebetkeun we ka madrasah hadis. Datos biasa tah tidinya Pak. Ngan Bapak Ibu Imam Al-Bukhari mah setiap lebet ka madrasah teh taranya anak catetan jika Bapak Ibu we kieu ka pangaosan teh. Dugikeun ka diejek dipoyok eleh ku barudak nya anak catetan. Bari teu ditarulis eta teh. Kapanan diajar hadis mah kudu ditulis, Pak. Ditulis ieu teh tisaha hadasana akhbarona an abdi tisahana teh ditulis. Hari pertama diejek dipoyok ku babaturan anak. Maksudna mah rek naon maneh ka dieu? Ka sakola rek diajar hadis bari teu mawa catetan. Hayu we dipoyok kitu diejek. Dugikeun ka hari kagenep dipoyok Imam Al-Bukhari teu kuat. Ari catetan ente teh cenah ka babaturanna teh ditaroskeun. Memangna kumaha catetan ente cik ningali cik Imam Al-Bukhari teh. Eta babaturanna ditinggalian. Aya nu keliru nu salah lain kieu ieu teh kudu nama kieu cenah kieu. Kabeh dipariksaan aya nu keliru lain kieu prewet. Geus kitu langsung Imam Al-Bukhari ngaluarkeun ngabejaan ka babaturanna salami genep dinten diajar ka guruna ahli hadis. Nyampaikan ke babaturanna ya salila genep poe kuring geus apal hadis 15.000 hadis berebek ditepikeun ka babaturanna teu dina babaturanna ruaseun. Berarti Imam Al-Bukhari itu cerdas, datang ke sekolah teu moal catatan tapi langsung apa jika Bapak Ibu ayeuna ka pangaosan calerdas kayak keluar ti masjid teh langsung apal sadaya surat Qaf ge langsung apal pokokna malah nya. Jadi gitu Pak, Imam Al-Bukhari mah luar biasa. Tah Bapak Ibu, itu diteliti ku orang Inggris, ku orang Prancis, kunaon umat Islam teh make bisa menguasai dunia dugikeun ka zaman Khalifah Utsmaniyah, ka Turki,
ternyata Bapak Ibu hasil penelitian orang Inggris jeung Prancis, kunaon umat Islam make calerdas make pinter, ternyata umat Islam kapungkur dialajar di kutab. Nah minta teh. Kutab teh tina kata bayak tubuh kitaban. Kutab nu dialajar kitab. Ai kitab teh naon dina Islam? Al-Qur'an. Oh, cenah umat Islam matak calerdas teh sabab dialajar di kutab, didinya diajar bahasa Arab, didinya diajar Al-Qur'an, didinya dialajar agama. Matak Bapak Ibu tidinya we Prancis sareng Inggris majajah dunia termasuk negara-negara Islam. Ditebihkeun we umat Islam teh. Tari Prancis mah beda madhab jeung Inggris. Cek Prancis mah geus ulah dialajar agama, ulah diajar Quran. Tapi Inggris mah ngabegitu lupa. Sok Pak Bu dialajar Quran, dialajar bahasa Arab, dialajar agama, sok kapala santren ngan eta mah jang nu miskin. Pernah aya emutan kitu kapungkur Bu? Sakola di mana? Pasantren miskin. Jang kalangan menengah ke atas aya sekolah negara, diajar bahasa Arab, diajar agama ngan saeutik 2 jam. Aya jang nu balunghar international school, di dinya mah teu diajar agama, teu diajar Quran, teu diajar bahasa Arab sama sekali. Aya teu aya di Indonesia nu kitu. Tah eta teh karena penjajahan Inggris. Matak baheula mah Pak, teu katarima di SMP, teu katarima di dieu, teu katarima di dieu, pasantrennya. Ustad nitip ieu Bangor pasantren. Ustad ieu teh mabok wae pasantren teh. Keluar di penjara Ustad nitip pasantren. Mata krek nyetak generasi cerdas soleh kumaha lamun asalna barodo. Nemu pasantren bernama Pak di Januari terus menerima santri baru. Nah supaya kolot teh tujuan utama nyekolahkeun budak teh pasantren. Mata kata teh Pak lamun urang sieun keneh nyakolahkeun barudak ka madrasah ka pasantren nu didinya diajar Al-Qur'an jeung bahasa Arab geus tinggalin zaman Pak. Sebab eta nu dikhawatirkeun ku orang-orang barat, ku orang-orang Eropa. Sieun umat Islam teh dialajar Al-Qur'an. Bapak Ibu, seorang dosen bahasa di Mesir nyebutkeun kunaon ayeuna umat Islam di dunia loba tapi eleh ku orang barat. Nepikeun ke orang Islam mah ditanya sanu cerdas Albert Einstein. Eta teh penjajahan Gojul Fikri, perang pemikiran. Terus umat Islam teh dijajah. Ternyata Bapak Ibu, kunaon umat Islam ayeuna eleh daripada orang barat Eropa. Di Eropa mah di barat barudak umur 3 tahun sampai 6 tahun sudah menguasai sekitar 16.000 kata. Wah, ngomongna teh palintar. Sementara di Arab ayeuna Pak termasuk di Mesir, di Saudi, umat Islam saat ayeuna umur 3 tahun di Saudi, di Arab, di Mesir sampai 6 tahun baru menguasai sekitar 3.000 kata. Ari orang barat tadi sabaraha? 16.000, ari orang Arab 3.000. Menang mana? Sabab ayeuna di Arab Pak nu diucapkeun teh lain bahasa Arab fusha, lain bahasa Arab ulqa, Al-Qur'an tapi bahasa Arab amiyah, pasaran. Orang diajar di madrasah Mas Muka, mak siapa, ismun nama kak kamu. Mas Muka geus di Saudi, di Arab, di Mesir mainna lain Mas Muka, ismat ke disingkat. Ismat ke mahada apa ini di Arab ayeuna geus eda disingkat. Jika di Sunda ge aya kan nu disingkat cekengge. Eta teh tina ceuk aing oge. Nya cekengge. Dah. Eta teh tina ceuk aing oge. Jadi Bapak Ibu kunaon ayeuna barat menguasai dunia sabab mereka dari kata-kata saja sudah cerdas. Mereka anak-anak itu sudah dididik dengan kata-kata. Bapak Ibu, Imam Asy-Syafi'i umur 7 tahun geus hafal Al-Qur'an. Lamun Bapak Ibu nyakolakeun budak didinya aya ngapalkeun Quran, maka Bapak Ibu lamun hafal 30 juz, Al-Qur'an itu lebih dari 77.000 kata. Orang barat tadi sabaraha? 16.000. Al-Qur'an mah lebih dari 77.000 kata. Mata lamun umat Islam belajar Al-Qur'an dijamin lamun apal 30 juz bakal jadi jelema nu cerdas. Numawi jang ta ayeuna meungpeung sasih Ramadan sok baraca Quran, harapalkeun Al-Quran sabab moal mungkin umat Islam menjadi orang yang cerdas upami urang ninggalkeun Al-Quran.
Ta bulan Ramadan teh Pak Bu sok ditarget ayeuna sadinten bade sabaraha juz, bada kuliah subuh sabaraha ayat, sabaraha lembar, bada duhur sabaraha ayat, sabaraha lembar karena ditarget. Ulah kieu Bu nu diamutan teh engke masak naonnya tah. Ari keur masak mah hayu di pikiran, ari maca Al-Qur'an teu pernah diprogram. Ek maca surat naonnya ayeuna sabaraha ayatnya diemutkeun ti ayeuna. Sabab tadi ternyata urang ditakuti ku orang-orang barat ketika urang ayeuna kieu tah di masjid diajar agama, diajar bahasa Arab, diajar Al-Qur'an, maka di sanalah tempat orang-orang yang akan bermunculan umat Islam nu cerdas nu pinter. Numawi mudah-mudahan tah meungpeung ayeuna aya keneh waktosnya Bu, tos teu karaos Bu, kantun 25 dinten deui ya. Kana lebaran teh lami keneh lah nya. Jadi kurang dimanfaatkan pikeun ningkatkeun kualitas iman, ilmu oge amal soleh urang sadayana. Rupina sakitu nu tiasa kusim kuring didugikeun dina kesempatan ayeuna, mudah-mudahan aya hikmah sareng manfaatna sehingga ngajantenkeun motivasi kangge urang sadayana sehingga urang tiasa teras ningkatkeun kualitas amal ibadah dina sasi Ramadan tahun ayeuna. Sakitu nu tiasa kadugikeun aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum wal afu minkum rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, ngaturkeun nuhun jazakumullah khairan katsira ka al ustad anu parantos ngadugikeun ilmu anu luar biasa dina kasempatan anu ayeuna. Mudah-mudahan sanes kanten anu ku anjeunna didugikeun sing janten motivasi dina raraga ningkatkeun kualitas iman, takwa oge ilmu urang sadaya. Khususna dina sasi Ramadan urang tingkatkeun kapasitas urang sadaya supados leuwih ningkat. Oge urang sadaya tiasa ngaraih gelar takwa dina akhir Ramadan. Hadirin oge palawargi sadaya panginten nyuhunkeun doa ti sadayana margi bisiti putrana Aki Uwo panginten ayeuna insyaallah baris di operasi tahap kedua. Urang doakeun mugia aya dina kalancaran oge kasalamatan oge sing enggal diangkat panyawatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, rupina kajian subuh dina kasempatan anu ayeuna dicekapkeun dugi ka dieu bae dipungkas ku doa Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.